Doakeun aing geura boga budak. Amin, amin. Engke budak aing PK jeung budak maneh. Ayo gas kuduaan. Dar, budak maneh engke lamun geus badag PK jeung budak aing nya. Gas gerengsengkeun. Tap layar, guys. Tah, teu kadeuleu topi pacul si bolang. Ih, ku topi pacul mah atuh moal matak nembag. Kade aya Kang teh bising ujung di dieu. Moal. Di poleter aing mah dah. As di Pak ujung. Abeng, Pak Abeng, Pak Abeng, Pak Abeng. As di ujung. Pak Abeng, As di ujung. Pak Abeng, Kade, kade, kade. Pak Abeng. Kade, Pak Abeng. kade, iya di ujung nah Pak kade, Abeng. kade, iya ra. Ata, tah tukang dekor ti Garut mengirimkan anjing kirik. Gawe si Rahmat. Tak manasan mobil aing geus aya 3 jam nya. Sok sok hidangan banget. Engke kuya sia. Rek perang. Rek perang mah ke Vietnam atuh tong di dieu sia teh. Rahmat sia. Menang menang kuari mah guys, menang menang yakin aing mah lamun aing geus yakin gini pirasat aing menang. Keur mah goreng patutnya di hideungan anjing. Anjing aing aing karak ge berangkat gawe langsung disiksa ku si hulu abah. Yang tarawang. Tap layar. Ieu teh akun anyar, guys. Akun anyar ieu teh komo lamun di akun heubeul meureun nya. Oh, oh teu beak dibantai ku tetep layar unggul ge. Layar budak. Layar teh. Kompakeun budak, kompakeun, Tap layar, guys. Kompakeun beda eutik eta tetep layar kebot. Naik. Gebot, gebot, gebotkeun guys, gebotkeun guys. Jieun 5.000 tetep layarna guys. Jieun 5.000 tetep layarna. Jieun 5K. Kudu Jieun 5K ieu tetep layarna guys. Alhamdulillah. Yes, tetep layar kebut kebut Ibarat kebut. kooperatif. Oh, kooperatif atuh pasukan Abu ieu mah nya. Pasukan Abu mah geus menjadi demam di mana-mana, guys. Tembus ka Norwegia isuk oge. Alah. Bah aya korun cenah. Tadi loba. Kali 3 manfaatkeun ieu Kang Dekor. Kali 3. Genep mawar. 20 genep mawar. 20 genep, guys. Ta 20 genep mawar, 20 genep mawar, euy si 20 genep mawar. 20 genep mawar. Keluar ke. Ayo. Anjing host WD cenah. Host WD naon goblok, akun pertama aing level 30. Akun kedua level 30. Akun katilu level 28. Akun kaopat anyar level 24. Aing ka band wae, aing lamun teu ka band wae jiga geus level 40 mah tah. Akun aing ti baheula. Triple, triple. Triple kali 3 guys, kali 3, kali 3. Si Ami. Saiful, non. Eueuh saha Rahmat eueuh si Maan wayah kieu mah. Ih, macem-macem eueuh si Teh Sony nuhun. Eueuh naonan Ci Rahmat guys. Anjing dah kayak. Eueuh naonan anjing Ci Rahmat. Kalem. Kali 3 guys. Ih, Mat sehat. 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 Kali 3 masih kali 3. Ujung kali 3 Pak Abeng. Takol ku palu Cirana. Ayo sia tah. Mana? Ih. Mana? Anjing dah. Tah sia. Tukang dekor ngirim karang. Tukang dekor. Tukang dekor ti Garut ieu tinggal ngirim karang tah. Mat sehat. Geus gani gantarawang. Eh, pengen, pengen. Aing boga bos dekor tinggal tah. Mat. Beda 300. Urang ngirim korun. Soalna geus kooperatif ieu viewer euy. Beda 300 sih euy. Ribu eh. Eh, eta mah portal salah. Oh, baiklah kapencet kagok ah. Guys, tetep layar udah guys, tetep layar udah gula eureun. Di ieu portal mah. Tetep layar udah, tetep layar udah guys, tetep layar. Portal kapencetna euy, baelah nya guys nya. Eh, 1000 tah. Aing berangkat gawe di gawean ku si Abah Bagong. Tarawang. Anjing sia. Bah damel nu halal bah ari sia aing ngabangsat goblok. Da aing ge halal sia setan. Goblok sia teh. Keajaiban tidak ada yang tahu guys, awas. Buama-buama aya naon di dieu, ih macem-macem. Ai. Cemong sia kuari Abah tangkurak. Kirim deui teu kabaca ku abah nya mana guys ieu typingna gancang. Typingna gancang. Nu bener ieu teh Pak RT, bener Pak RT. Tuh kalon seuri da si Ata mah. Kelas seuri teu ondangan wa Rahmat, gering si Rahmatna jadi teu datang. Gering, gering si Rahmatna. Yo, Heula bah. Lasron ah. Abenat Euy, mah. Lasron. Promosi cenah bah tukang dekor cenah. Sok follow guys, eta guys 3000-keun ta Ata. Follow heula. Euy, Lasron, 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 Lasron. Emosi gitu. Eta follow Ata guys. Tap, tap, 3000-keun, 3000-keun. Ata, Ata follow, bantu follow cenah guys. Tap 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 Bantu tap. follow Ata. Tap tap jauhkeun. Tap tap jauhkeun tap tap. Ata follow heula Ata. Lasron, Lasron, Lasron. Follow Ata. Sehat Pak. Eh Bil ka mana wae Bil? Alhamdulillah, Bil. Guys, kompakeun tetep layar euy. Pak Endi nuhun. Saipul nuhun. Ata, Ata, Ata. Semoga jadi keluarga. Amin. Amin, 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 amin. Lebar, Lamunnya jodoh. Bah geus murak duren can. Nya si anjing mah ka aing teh nya. Tadi ngagalak. Pak Endi, iraha ka Tanah Abang. Rahmat.